Injul arep nembak kowe. Ngomong naon sih? Ih, masa teu ngarti kamu Teu teh? ngarti ngomong naon. Iya, katanya si Injul teh mau nembak kamu, udah nembak kamu apa gimana? Oh, si Injul. Iya. Geus basa eta teh nembak. Aku tadi tarima. Aha. Udah geuluh atuh masih kena nyeri hati Imas teh. Kenapa nyeri hati? Kan disebut sunggul kaduru. Sunggul kaduru siapa? Orang ngerti aku mah. Sunggul kaduru pajaikeun anu hideung anu ireng cenah kitu. Ari Aryona Imas geus glowing kan muda wae cenah ayeuna mah. Glowing. Ya harus atuh. Kan sakirana ti nyong. Katakan. Tubuhan atuh nuhun pisan gara-gara dirimu aku teh jadi glow to the wing. Yuk ah, urang ka kosan, urang ngopi we ayeuna mah yuk. Nguang bari ngarumpi. Nang kosan ana apa bae? Lapar ge balik kerja aku. Kerja nyong lapar wetenge. Wetenge wis moni kruwek kruwek kruwek. Wis pengen mangan kencot. Ayo ah, loba dahareun da kalem we. Sit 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 sit. Kayak anak bujang. Bukan ngomong jelek-jelekan. Naon sih ngomong naon aing teu ngarti. Itu ada bujang, nanti kita di itu. Sit sit gitu. Ayo ah urang ka mana? Bae, ih bae. Wae wae wae. Enggak we siji ewang. Naon hiji ewang juga naon wae hiji ewang. Ora apa-apa, aku lagi jomblo. Jomblo Hiji ewang. Hiji ewang puguh da naon atuh hiji ewang teh. Ya apa? Mah, ya atuh geus arek nu mana atuh? Arek nu abu-abu arek nu Sing coklat. abu-abu bae lah. Pada bae kan klambine kayak aku. Nyang geus sok atuh ayo arek nang kumaha cus. Teh pahit teh eueuh cai kopi mah eh. Kumaha atuh nya? Atuh lain mawa tadi sekalian di imah jeung kopina. Teu poho euy tadi teh di imah teh jelema rokok ari kopi teh teu dibawa. Balik balik deui per aku jauh. Sep euy. Sep. Tuh aya awe dua euy geus gitu. Tuh tinggal gerak tinggal tepok yang teh herang gitu euy. Mana euy? Make baju bedes make baju ungu urang heureyan yuk. Bae urang heureyan hiji ewang we. Heeh, ayo atuh. Urang mah make baju bodas we, ente make baju ungu heuh. Heeh, siap ayo yuk. Ayo. Naon sih? Naon sih? Neng, neng, balik ke mana neng? Eh, ah, aku arep neng kontrakan eta Imas. Nang Belandi ya. Orang ngerti didokna yuk. Tong ngomong Jawa atuh sia teh da moal ngartieun atuh itu mah. Tadi kepen ngomong Sunda. Teh teh boleh kenalan enggak? Boleh, boleh, boleh. Ini namanya Imas. Lah, nah jadi urang. Baik. Eh cegera, eh tegera, eh ah. Dewi ke mana teh? Eta bade uih ka kosan ah. Terus ameng kan? Oh, pada uih. Gue satu nyungkeun nomor HP na. Oke, oke. Nomor HP aku be. Nomor HP aku be ya. Ayo. Mah atuh saeutik mah beri babari pisan mere nomor HP teh. Sama abi moal. Abi lihat tahin main tai. Nuhun, halo assalamualaikum. Oh, muhun mah sekedap deui uih ieu nuju sareng si Adi dah. Ayo urang balik ya. Kamana? Kalau dulu nelpon yang dijemput. Ayo. Teh, hampurannya teh teh salami. Oh iya, A, ditunggu aja ya kontak-kontaknya. Mana mending ngerakeun pisan atuh. Juga lain nyantol atuh. Hiji ewang Hiji ewang. Mangga, A. Mangga tuh teh di kantin heula nya. Yuk, di payun. Mas, ayo urang popotoan yuk. Ayo atuh. Di ditu alus tuh. Yuk, yuk. Udah selfie atuh, udah selfie. Dari mana? Selfie. Anjir kamerana alus kieu. Kamerana. Ih, glowing. Jadi glowing. Los 5 juta nganjuk target. Wah. Tapi aja ngomong-ngomong ya. Sip. Oke, oke, sip. Lanjut. Lanjut. Sina ieu mah kamera teh menipu. Ah, foto-foto aku. Ih, memorine nyong penuh ke. Tapi aku HP mahal, pakai jeung pinuh, sok Cepet-cepet bae kok. Lenjeh ya. Ampun, mumpung ayam kamera anjus atuh alus teh. Wis lah, penuh memorine. Gantian lah aku. Kita mah apa? Ngomong pinuh tapi hayang gantian Gak aku apa-apa, mah. nek aku mah ora penuh, nek ngomongnya sok penuh. Ih, yang bener ya. Aku udah hayang penuh kamera aja. Cukup, target, oli. Udah jangan ngomong-ngomong, isin. Wah. Mas, ini halus tuh. Halus lah. Ya iyalah, HP-nya apik. HP-nya aku sing apik. Halusan saha sih? Gelisan saha gelisan. Ya halus aku. Uing, Aku, uing, aku, uing, aku. uing, Nyong, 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 uing, nyong, nyong, uing. nyong, nyong. No, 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 no. Uing, uing, Nyong, uing. nyong, hapuslah fotonya. Anu lah nya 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 dirimu yang paling cetar heueuh heueuh lah heueuh lah heueuh. Pang panggelisna. Ya, duduk weh. Cangkul teh tadi nangtung wae. Ah. Ya apik ya HP-nya. Jangan ngomong-ngomong, cembak anu nganjuk target, nggak tuku HP. Jangan ngomong-ngomong ya, isin. HP-nya apik oleh anjuk target dah. Moal moal dibejakeun lah. Paling ge di gibahkeun. Ih, dosa ngagibah teh. Moal ari hareupeun mah lamun tukangeun heueuh gibah. Mana sih tadi anu nomor HP nu lalaki tadi? Ih, mau kan ora gelem. Nih sok jual mahal. Atuh kan tadi mah daerah aya lalakina. Ora ah, Atuh lah buru mah. ora masuk minta, kae minta. cuekan. Ih aja. Minta. Masuk ih. Ih, mau kan ora gelem sok jual mahal. Ayo oli lah. Dia mana ketemu nang. Meni pedit pisan langsung teh. Ora lah. Bisa dibabetkeun HP-na. Sok sia, ke bisa dibejakeun gak ieu menang HP nganjuk, menang HP nganjuk target sok erek dibejakeun kitu. Aja tuh isin. Ini kene, ini kene dibikeun kan. Kalau orang tinggal lagi, Eh, aja aja aja. aja. Heran ya, tapi si Cewang ya. Nya lah, sugan we aya nyantol hijinya. Ari kowe pengen sing di baju coklat apa sing abu? Oh, salah. Aku mah abu we lah. Aku anu eta we, anu coklat wae lah. Ya wis si Cewang ya. Atuh gara hubungnya tuh, ari tidinya nu hubungnya apa itu nungguan itu. Itu we lah. Apa aku ya? Aku tak kayak jajal telepon ya, angkat ora. Ya. Halo. Ya karo Adi. Iki aku, Cibel. Oh. Lagi ngapo? Oh, lagi neng dalan. Ya wis ya, maaf ganggu. Engko nyong kapan-kapan nelpon maning lah ya. Assalamualaikum. Hah, lagi neng dalan. Aku isin nelpon disit dadine. Puas, puas. Mata ngantuk sok eta tuh. Sok sok ti heula atuh ka Ih, kok mah kayak kue. Sabar, sabar. Matakna atuh tong sok kacentilan atuh. Kade we kudu jual mahal, si Ganeng Imas jual mahal. Ah bae we, pan siapa cepat dia dapat. Seperti itu. Yes. Cantik gitu teh. Ya dong. Hah. Ya iyalah, skincare game larang regane. Piro? 600 hampir 700. Tapi oleh target, tuku skincare. Target deui wae eta mah target. Ora apa-apa. Biar burah. Ya urip nang pabrik mah kudu akeh gayane. Nek ora akeh gayane kowe bakal diidek-idek nang wong. Bener. Gelem ora diidek-idek? Embung atuh. Ya wis kudu akeh gaya ora ketang-ketang minjem target apa. Yang penting bisa gaya. Pokoknya Gaya nu dong. pangheulana nya. Oke lah, kita cetar Mbah Enol. Sip. Ya keneh teh sesa target. Eh tuh skincare beak. Kita kumaha lamun hideung deui. Gampang lah mengko nang kosan ya tek wei skincare. Asal kudu ngawe aku panganan sing akeh ben aku wareg ngetak nei skincare. Oke? Asik. Kosan. Oke, sip lah kalem we nah teuing Sing loba enak dahareun. Pokoke. Aya bala-bala, aya ge hue cireng, aya naon. Aya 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 jeung si Mang-mangna yuk. Di ditu loba sih. Ayo ah, Ora doyan si emange mah. Tadi udahnya. Iya doyane cogan. Oke. Sip, hayu atuh, cus. Yuk.